Karuhun Sunda dengan ukur ngajaga leuweung. Maranehna oge nyusun cara supaya manusia teu pegat di alam. Lain seukur aturan, tapi aya ritual, aya simbol anu sejen nyaeta upacara adat. Cerita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Luar biasanya we, pengerti karuhun urang baheula mah, tapi kan kadetail kitu. Deket ujung alam, ngajaga tradisi, ngajaga budaya teh. Oke, lanjut uhe. Aka bahas simbol karuhun naon deui anu nyanyi apal. Karuhun Sunda dengan ukur ngajaga leuweung. Maranehna oge nyusun cara supaya manusia teu pegat di alam. Lain seukur aturan, tapi aya ritual, aya simbol anu sejen nyaeta upacara adat. Kalau uhe, itu geus mulai ceritana. Pada we mana jol-jol sigan ukur maca puisi kos kamari ngan. Ji aya nya ongko nanyakeun tadi simbol naon deui nu ek dibahas. Nya atulah keur pembukaan heula urang teh bieu. Heula tuh he, nu puguh heula ek ngabahas simbol naon ayeuna. Heug atuh cuang di judulan. Ayeuna kuring eka bahas simbol upacara adat. Tak gitu, jadi puguh aya judulan. Sok lanjut, kumaha eta? Jelaskeun kumaneh uhe. Karuhun baheula sok ngagelar upacara adat lain saukur tradisi, lain saukur seremoni, lain oge budaya ngan saukur simbolik. Tapi sistem pendidikan jang kahirupan eta teh bom-bom. Kalau maksudna kumaha eta sistem pendidikan jang kahirupan uhe? Jadi karuhun baheula ngagelar upacara adat teh henteu saukur ngajieun ritual tanpa makna. Oh, kahati pasti aya maknaan. Terus nu jadi pertanyaan urang ayeuna uhe, karuhun baheula ngagelar upacara adat teh jang naon eta? Oke, kukuring diperjelas. Upacara adat di kahirupan karuhun Sunda lain saukur seremoni cekuring ge tadi, lain saukur hiburan, lain saukur tontonan. Eta teh sistem pendidikan kahirupan. Dina unggal gerakan, dina unggal simbol, pasti aya ajaranana. Ajaran ngeunaan rasa cukup, ajaran ngeunaan hormat ka alam, ajaran ngeunaan sadar yen manusia lain pangawasa mutlak. Karuhun apal, lamun manusia leungit rasa hormat, kahirupan bakal moal saimbang. Oke, kuring paham. Ayeuna kuring bere contoh ritual upacara adat karuhun baheula uhe nu maneh apal. Kuring ek mawa contoh ritual upacara adat dina kagiatan seren taun ejeung ngaruat. Wajib ngaruat maneh ek nyaritakeun hal mistis uhe. Lamun seren taun mah kuring teh keleutik inget nyaeta pesta panen. Nah, mangkana eta kuring eka bahas tentang ngaruat teh jeung seren panen. Kusabab masih loba keneh anu percaya bahwa amun aya upacara adat ngaruat teh sok dikaitkeun jeung hal-hal mistis. Padahal mah karuhun baheula ngajieun simbol eta teh geus puguh. Salah sahiji simbol jang ngajelaskeun sistem pendidikan kahirupan di alam semesta ieu. Oh, da baheula kuring keleutik apalna kitu we. Coba sok ngobrol ngan. Sok dikait-kaitkeun jeung hal mistis.
Nya mangkana hayu uang babarengan diajar deui ngaguar simbol-simbol karuhun anu diwariskeun ka urang kabeh. Komo deui urang kan salaku orang Sunda, piraku urang ek ngubur simbol-simbol anu luar biasa eta. Oh atuh we, sok atuh geura lanjut jelaskeun ek ti mana heula kumaha maneh. Hegatuh cuang mulai tina upacara adat seren taun. Sabagian jelema ngan ningali ieu minangka pesta panen, termasuk kuring baheula kitu bom-bom sarua jeung maneh nganggapna ieu ngan syukur pesta panen. Padahal mah maknana leuwih jero ti eta. Nu kahiji pare. Pare anu diteundeun lain saukur hasil bumi, tapi eta teh simbol kahirupan. Aya proses nyimpen pare kana leuwit. Eta ngajarkeun yen hasil teu meunang dihambur-hambur. Kusabab aya doa jeung syukur. Terus eta ngajarkeun yen manusia teu bisa hirup sorangan. Aya alam, aya Gusti, aya karuhun. Mangkana upacara adat lain ngeunaan klenik, tapi ngeunaan kasadaran. Wajib geuning jero euy maknana we. Lamun ayeuna tradisi eta dijalankeun masih relevan henteu nya we. Di sebagian daerah Jawa Barat, kegiatan eta teh masih kene diparake, terutama di pasisian, sepertinya di Garut, terus di Sukabumi, di Cianjur, di Subang, nu puguh nama tah di Baduy, sok nempo teh dina sosial media. Tah, maneh kan tadi nanyakeun relevan jeung henteuna. Oke, cuang dikaitkeun jeung zaman ayeuna. Ayeuna kan urang hirup di zaman anu sagalana serba cepat. Sok nempuan keneh anu geus paranen sok dirayakeun, geus eueuh lin. Terus loba keneh henteu jelema anu ngahargaan ka alam. Sageus saeutik meureun. Wadig he geus eueuh, geus langka, geus tara nempuan kuring oge. Terus anu masalah ngargaan alam, lah geus eueutik we. Buktina naon? Di sabaraha wilayah kan geus puguh longsor, terus banjir bandang. Panggedena kamari kan Aceh Sumatera. Kusabab naon? Ya kusabab teu hargaan alam sangeunahna nebang pohon. Nah, mangkana eta meureun lain tradisi anu salah, tapi urang na we anu henteu ngadenge, anu embung ngaguar makna simbol karuhun urang teh. Da karuhun mah nyiptakeun ritual henteu tanpa tujuan. Maranehna ninggalkeun simbol supaya generasi kaharep teh henteu leungit arah. Kaharti uhe. Apa urang kudu balik deui ka zaman baheula nya uhe, zaman karuhun urang. Lamih ayeuna tentram, damai, sejahtera, alam teu dirusak, terus lingkungan bersih, tatanan kehidupan tertata dengan baik. Nya urang teu kudu balik deui ka zaman baheula atuh bom, tapi meureun urang kudu balik kana hikmahna. Upacara adat lain ajang nostalgia, tapi ajang ngingetan urang yen manusia, alam, jeung Gusti teu bisa dipisahkeun. Lamun simbol-simbol karuhun ieu ku urang dipohokeun, meureun lain karuhun anu leungit, tapi jati diri orang Sunda anu leungitna di diri urang. Wajib oge nya uhe, nu puguh nama urang we nu kudu saladar namanya. Oke lanjut uhe, kana ngaruat mih kuring teu salah paham ngaitkeun ngaruat jeung hal-hal mistis. Hegatuh cuang dilanjut kana ritual upacara adat ngaruat. Dina kahirupan lembur, ngaruat sering dilakukeun pikeun lembur sorangan. Aya doa, aya kumpul bareng, aya niat pikeun ngabersihan kampung tina bala jeung musibah. Tapi sabenerna
Ieu ngajarkeun yen hiji komunitas kudu sadar kana tanggung jawabna. Lamun aya karusakan, ulah ngan saukur nyalahkeun nasib, tapi kudu aya usaha pikeun ngabenerkeunana sebagai bentuk rasa tanggung jawab sarerea. Nah, eta penjelasan tina sisi sosial. Ayeuna cuang mawa tina sisi personal. Ngaruat henteu ngan ukur pikeun lembur. Dina makna anu leuwih jero, ngaruat ngajakan pikeun ngabersihan diri, sabab dina kahirupan manusia bisi loba salah, bisi loba ambisi, bisi loba teu sadar, geus ngarugikeun alam, sesama jeung diri sorangan. Ngaruat ngajarkeun yen saacan ngarobah dunya, urang kudu ngaruat diri heula urang sorangan. Wajib geuning jero pisannya uhe. Ternyata angger balik deui ka diri jeung ka diri deui wae nya euy. Dimulai pembahasan anu awal pikeun ka anu ayeuna. Nya anu intina mah sakabeh simbol anu dijieun ku karuhun nyaeta ngeunaan jati diri nu intina mah. Oke, cuang simpulkeun, cuang tarik ka makna anu leuwih gede. Jadi, lamun ditingali tina dua sisi eta, karuhun sabenerna nyusun sistem kahirupan anu lengkap. Aya syukur dina seren taun, aya beberes dina ngaruat. Eta teh nunjukkeun yen kahirupan teu cukup ngan ukur hasil, tapi oge perlu kasadaran. Konsep ngajaga ngariksa mulasara eta teh hiji rangkaian etika hidup tina falsafah Sunda, lain sakedar slogan. Wajib makin menarik ya euy pembahasan. Aya konsep ngajaga ngariksa jeung mulasara sagala. Sok atuh uhe eta jelaskeun. Geus lah sukan deui panjang teuing. Geus jang minggu hareup we masalah konsep ngajaga ngariksa jeung mulasara mah. Bom. Bagi para penonton kanggo salajengna, insyaallah engke narasina tentang konsep ngajaga ngariksa jeung mulasara menurut falsafah budaya Sunda. Hatur nuhun kasadayana.